Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Hasang-sang ngagaronahan ka nyari bari ngabangkiung bener ka tukang. Anekan tinga gajeng luncar rek najong iga burung lawan ku suku katuhuna. Heu kilak pras. Geseh waktu sababara detik tinga plosna panarajang Alicanti harita sanca dawuk ngacurela kunca cusul tepus ku panarajang susulan ka Ki Sancang anu masih kene cacan mancuh kentang tunganana. Ki Sancang sanajan nyobaan satekah pola ngabendung jeung nyingkahan panarajang lawan. Tapi kekuatan tenaga lapisan lawan leuwih punjul. Antukna runtuyan panarajang sanca dawuk kena kana sababaraha bagian anggota badan lawan. Anu parna mah waktu tenggelan sanca dawuk ngahantem kana lebah puceulina Ki Sancang. Ngajadikeun Ki Sancang geus teu bisa ngajaga di kaseimbangan badana, ngacengkang rubuh ngabebengkang maling lemah. Curelat hiuk jekas jebrot jebek jengkang kedebut Ki Sancang luplap dina kahayaan bari ngarasakeun kanyeri tur kacan bisa ngoneal hudang harita bisa ningali sanca dawuh karangsek Alicanti ku panarajangna ngajadikeun Alicanti ka dese. Kajadian seterusnya Alicanti geus teu mampu nyingkahan gerakan sanca dawuk waktu ramo-ramo leungeun sanca dawuk mencet urat penting dina beuheungna. Cileng sat tetet lumpuruk kudupruk Alicanti ngalumpuruk kudupruk taya tangan pangawasa dilumpuhkeun ku sanca dawuk. Kenyataan nu geus moal bisa ditawar deui Alicanti. Moal bisa nolak jeung barontak. Ayeuna keneh bakal dibawa ka Banjar Hulung dipasrahkeun ka Kibut Ireng. Wayahna tarimakeun we kaayaan nu kararapan ku Alicanti. Kangaranan aing geus boga jasa ka Kibut Ireng mah. Bet pira aku maka ditolak karap jeung pamaksudan aing. Sanca dawuk geus teu miceun di waktu. Rigidig. Harita Alicanti dipanggul. Curela cilung. Ningalkeun eta patempatan. Ki Sancang ngarahuh dina jero hatena. Puguh teu nyangka jeung teu kabayangkeun ti samemehna anu jadi anakna bakal ngaranapan kajadian anu saperti kitu. Kajadian nulu mangsung dina waktu harita pikeun Ki Sancang mah bener-bener di luar dugaan. Harita Ki Sancang jadi nyalahkeun ka dirina sorangan. Sabab kemampuan ilmu silat anu jadi lawan tetela leuwih punjul. Saperti halna Ki Sancang dina peuting harita bet meh sarua kajadian nu karanapan ku Dewi Ranggini. Anu satadina waktu keur tarung ayunan si Jali Sakti mah kaayaan dirina aya di pihak anu meunang angin. Tapi sanggeusna aya bantuan ti si Banteng Wulung. Luka mampuan ilmu silatna di luar dugaan. Harita Dewi Ranggini mimiti kawalahan. Sabab kacepetan gerak panarajang si Banteng Wulung mampu nyingkahan kacepetan gerakan Dewi Ranggini. Kitu deui si Jari Sakti leungeun kencana nu ngagunakeun senjata Astarawa jeung curuk leungeun katuhuna nu ngagunakeun jurus pedang tanpa dewa. Dewi Ranggini bisa ngarti kakuatan ilmu Branjangan Sewu anu watekna bisa nahan panarajang jeung pakarang lawan teh bisa ditembus ku kakuatan tenaga lapisan si Banteng Wulung jeung kakuatan jurus pedang tanpa wujud. Kabuktian terus baya oge kungsi tatu puhu leungeun katuhuna. Sanajan Dewi Ranggini leungeunna jadi tilu pasang dina kaayaan bari padanya rekelan senjata.
Tapi rangsekan panarajang si Banteng Wulung jeung si Jari Sakti anu maju babarengan, sanggisna liwat sababaraha jurus mah, harita Dewi Ranggini mimiti ka dese. Sabab malehna teu dibere kasempetan pikeun malesna rajang kanu jadi lawan. Si Banteng Wulung jeung si Jari Sakti harita bangun anu boga pamikiran anu sarua. Tilu pasang leungeun Dewi Ranggini kudu leuwih ti heula bisa diungkulan. Sabab mangrupa kakuatan inti ilmu Branjangan Sewu. Harita si Banteng Wulung ruyung gedena ngarahkeun sasaranana kana leungeun anu aya di bagian tukang. Sedengkeun senjata hastarawa jeung jurus pedang tanpa wujud ngarahkeun sasaranana kana leungeun anu di tengah. Si Banteng Wulung tibeulah kencangeun badan lawan, sedengkeun si Jai Sakti tibeulah kacuan badan lawan. Dewi Ranggini harita nyobaan ngabendung jeung nyingkahan rangsekan panarajang dua urang lawana. Tapi babukan luyung gede si Banteng Wulung anu ngarah kana leungeun pang tukang lagi teu bisa disingkahan di ku Dewi Ranggini. Heuk hus ceblor deas. Leungeun anu pang tukangna sanggeusna kabeunangan ku babukan luyung gede na si Banteng Wulung jadi terus leungit. Kitu teh mah da puguh kakuatan nu digunakeun ku si Banteng Wulung. Kakuatan tanaga lapisan si Rawing anu nyanding ka dirina. Meh dina waktu anu bareng angin samaran jurus pedang tanpa wujud ge nyamerkeun lapisan kana leungeun anu aya di bagian tengah. Siuser! Plak! Leungeun Dewi Ranggini nu kabeunangan ku angin samaran panarajang jurus pedang tanpa wujud. Jadi terus leungit deui. Ningali kana eta kayaan si Banteng Wulung jeung si Jai Sakti beuki tamah sumanget. Duanana pada ngarangsek deui ku panarajangna. Nu jadi sasaran nya taleungeun nu di tengah jeung anu katilu anu hiji deui. Si Banteng Wulung jeung si Jai Sakti ting cerelat tukeur tempat. Kajadian saterusna mangrupa kanyataan anu henteu dipiharep ku Dewi Ranggini. Dua pasang leungeun ciptaan anu mangrupa kakuatan inti ilmu Branjangan Sewu harita kabeunangan dibe ku babukan ruyung gedena si Banteng Wulung jeung angin samaran jurus pedang tanpa wujud. Antukna leungeun Dewi Ranggini anu tadina aya genep atawa tilu pasang teh jadi balik deui ka asalna. Dewi Ranggini ngan kari tinggal sapasang leungeuna anu asli. Leungeun katuhu nyekelan karembong Cinde Wulung. Sedengkeun leungeun anu kenca nyekelan pedang. Cerelak sawuk hiup. Babukan ruyung si Banteng Wulung keuna kana sasaran. Cebrot das. Siut. Serplak. Angin samaran panarajang jurus pedang tanpa wujud keuna kana sasaran. Kayaan leungeun Dewi Ranggini jadi kari tinggal sapasang leungeun anu asli. Kurang ajar setan. Dewi Ranggini ngagerok kaget saterusna ngacerat tuncat ka tukang. Dewi Ranggini mancuhkeun tangtunganna bali ngahegak katur napasna. Kayaan anu karanapan ku dirina bener-bener di luar dugaan. Sabab kakuatan gabungan antara si Banteng Wulung jeung si Jai Sakti tetela mampu ngungkulan kakuatan ilmu Branjangan Sewu. Sedengkeun si Banteng Wulung sorangan ngarasa henteu ngarti kana kayaan dirina anu ngadadak jadi mibanda kamampuan ilmu silat jeung ngagunakeun tanaga lapisan sarta ilmu pangenteng badan. Dewi Ranggini bari merhatikeun kadua urang lawana. Harita jadi ngarti kayaan dirina moal mampu neruskeun tarungna mun dipaksakeun ge. Kalah ka manehna nu bakal kasoran malah teu mustahil mun manehna anu ajal binasa. Dewi Ranggini ngakeureundeung ngomong sorangan. Kakuatan ilmu anu nyanding ka si Banteng Wulung memang hebat. Gabungan kakuatan ilmu silat sarta tanaga lapisan si Banteng Wulung jeung jurus pedang tanpa wujud anu digunakeun ku si Jai Sakti tetela mampu ngukulan kakuatan ilmu Branjangan Sewu. Ini karena ieu kaayaan aing geus mah bisa maksakeun diri nuluskeun ieu tarung. Sabab mun diteruskeun oge bisa
terjadi aing anu bakal karsolek leja jaten opay. Aing kudu gantang ningal teu dipake tempatan. Mane kaina ngarek kumaha sareng ginian? Urang ngajar. Lain lain ngalah kahulengan ngieu nu bingung. Mokon lamah jeung lemah canghat. Ngawas dibere dempun rangin ya. Ngasok mah leungeur pingna sareng duaan mong we eusia. Yang karga head. Blam-blam ngasok maju teh sareng ieu. Kejadian lumangsung dina waktu ayeuna. Tangtuna oge di luar dugaan Ika di wirang gini. Nilikana kayaan seperti kieu jelas. Upacara sebaraga geus mah bisa dilaksanakeun. Kajaba mun Andika memang nekat pikeun neruskeun ijin jajaten. Kuring duaan lain calma anu kajam jeung teleges ka sasama rang gini. Tapi ningali panjeung kata dilakukeun ku Andika. Bisa bae kuring duaan ngabinasakeun Andika di wirang gini. Sanajan hate geus kaenteupan ku perasaan sengtar. Tapi Dewi Ranggini masih keneh nyumputkeun semukna. Nyaritana masih keneh di barung jeung seuri. Andika duaan rek kabinasakeun kula. Ngimpi Andika duaan jadi sakti Banteng Bulu. Ulah ngerasa asa geus unggul. Masih kena ayah kekuatan kamu sejena dulu. Anu cantang tuh bisa diungkulan ku Andika duaan. Sirang gini hente gampang gitu baik diungkulan kemampuan dirina dulu. Wah. Gentong ngomongan mungkul siah Ranginang. Ngasok bukti ke siah kekuatan yang munion dui siah. Sok naon. Audek dikeluar kente ngelmu naon. Nganu ngarek gunakeun kumane teh sah Dewi Ranginang? Urang duaan moal make ngejeung munuran ngalangupa sia. Bulan Seranginian masuk karek ngalmu neon sia. Dewi Ranggini sapasang leungeuna mebel gireuna siga mak anu keur hiber. Beungeut nadangah ningali kana kayaan saperti kitu si jadi sakti ngareret ka si Banteng Ulung beutus carita lalaunan. Urang kudu waspada teh. Ayeuna Dewi Ranggini bakal ngagunakeun kekuatan elmuna anu aya hubungana jeung kekuatan gaib teh. Beda geutara nu karasa kana batina yeuh teh. Hate jeung pikiran urang kudu tetep jejeng panceg teh. Harita Dewi Ranggini anu geus karasa kadeseh ngayonan dua urang lawana. Harita ngarapal mantra pikeun ngambat kekuatan gaib anu dipuhit ku dirina. Baridanga harita bibir Dewi Ranggini ngarapa mantrana. Sangkala kuriang mancing ing buana larang. Jisim kang lantip ngancik ing alam peteng. Getering sukma ing sun pangebat daya marga sampurna. Marakala murukulu tegesan rumiang hideng. Kuriang kala heco, kuriang kala kuning. Kula butuh bantuan Andika. Gunakan daya pengawasan Andika. Sangkan dua musuh kula nemasing pati atau binasa. Datang. Hadir Andika batu. Bantu diri kula guriang kala hejo. Guriang kala kuning. Bantu. Beres macakin mantra na ngadada kayaan jadi robah. Angin ngegelebug dang daunan lagragan. Ajag leweng babaung sorak ngelewung panjang lir aya awuhan. Kajadian saterusna harita aya dua gulungan haseup anu teu beda ti angin puyuh. Teu jauh ti tempatna si Jali Sakti jeung si Banteng Ulung. Saterusna gulungan haseup teh handelan. Belegedeg. Aya dua cirim anu ngabaledeg di tempat tadi gulungan haseup tea. Dua makhluk gaib anu cirimna teh tangtungan badana leuwih cangkung gede batan si Banteng Ulung. Eta nu ngacirim teh nu saurang mah sirahna bolenang herang eueuh buukan. Sakujur badan jeung sirahna oge warna hejo. Sapasang panon semu nolo jeung moncorong. Irungna ngatungkuk bibirna semu cebleh, sihung ranggeteng kaluar telebah dua juru bibirna.
Awakna buligir teu make baju ngan ukur make calana sontog nu dijieun tina kulit oray. Nu saurang deui kayaana meh sarua anu ngabedakeun teh warna kulitna anu koneng. Pikeun diwiranggini mah geus nyahueun nu tangtungan cirimna warna hejo nelah kuriang kala hejo. Sedengkeun anu warna kulitna koneng nelah kuriang kala kuning. Guriang kala hejo nyarita geteran sorana nu ngahandaruan matak sentar anu borangan. Ya kalaya. Ayi gaduaan lancang temenan kumawani ngalawan ka Sang Dewi. Bulu cukup berkecek. Kaulah datang ngajirim. Pikeun metik pati ngalah nyawa Andika. Yah, Andika bakal nemasing pati manusia. Guriang kala kuning ge milu nyarita sorana rada beda semua lu ngosom. Kuluk-kuluk aliku wakwa-wakwa. Uncang ke Suang Dewi buku Adipateni. Buriang kala hejo anu aya diharapkeun si Jari Sakti harita nangtukeun pilihan anu bakal dijadikeun lawana nyata si Jari Sakti. Sedengkeun guriang kala kuning ngalawanan si Banteng Wulung. Dewi Ranggini anu cicing di tempat anu rada anggang harita nyarita semua anu ngagerong ngagunakeun kakuatan tenaga lapisanana. Banteng Wulung, Andika duaan mun memang ngarasa boga kemampuan ilmu anu hebat. Coba lawanan ayeuna ku deui Andika duaan. Guriang kala hejo jeung guriang kala kuning anu bakal bumilak ka diri kula. Kemampuan diri Andika duaan moal mampu digunakeun pikeun ngayunan lawan Andika. Geus henteu kudu loba deui carita guriang kala hejo. Hasok binasakeun si Jai Sakti. Andika guriang kala kuning. Pinasakeun si Banteng Wulung. Buktikeun kakuatan Andika duaan. Si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung pada sayaga diri. Pikeun si Jari Sakti anu kungsi pangalaman ngungkulan kakuatan makhluk gaib teh bisa ku jurus pedang tanpa wujud. Harita teu ngarasa sentar atau bingung. Sedengkeun si Banteng Wulung munsuk dina dirina henteu kasandingan ku kakuatan ilmu nasirawing. Dipastikeun bakal sentar jeung bingung ngayonan lawan anu kayaanana saperti guriang kala kuning. Ngarah aya jarak dina tarungna harita si Jai Sakti ngacoerak luncat ka tempat anu kosong. Si Banteng Wulung ge nurutan sarua harita ngagajeng luncat ka tempat anu kosong. Kuliang kala hejo mencrong ka si Jai Sakti bari nyarita. Ya, gaya-gaya. Andika wani lawanan kaula Jai Sakti. Bulu kucuk berkecek wak-wek-wok. Dah kekuatan kula. Hiyah! Guriang kala hejo ngegerakin lengan katuhuna. Sawuk! Hus! Sagulung angin samaran anu panas beda ti gulungan seuneu kaluar tina dampal leungeun guriang kala hejo anu saterusna nyamar ka lebah badana si Jai Sakti. Wuh! Cilapros! Si Jari Sakti gancang nyingkahan panarajang lawan. Guriang kala hejo panasaran harita ngagerakeun sapasang leungeunna. Dua gulungan angin samberan anu ngandung hawa panas silih susul ngarah kana tangtungan badan si Jai Sakti anu geus pindah tempat. Wrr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 r
nahan panarajang lawan, harita si Jai Sakti ngalakukeun panarajang balesan. Curug katuhuna digerakkeun ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud. Angin sameran panarajang jurus pedang tanpa wujud kena kana lebah dadana guriang kalah hejo. Serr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 r
Tapi si jadi sakti jadi ngaranjung kaget. Sabab harita guriang kalah hejo bangun anu teu ngarasakeun naon-naon. Dadana kabeunangan ku jurus pedang tanpa wujud teh malah kalah kaseuri. Ya kadaya bulu kucuk bade kecek. Pada lajang Andika eueuhan tina jadi sakti. Terus terang henteu kalacan neon-neon. Rasakeun yeuh. Kuriang kalah hejo ngagerakeun suku katuhuna najong batu sagede tolomong. Tuak! Tuas! Batu harita nyurubu kalayang mulu kelebas si jari sakti. Seruk! Hus! Cerak! Cerung! Tuak! Batu sagede tolomong teh ngahantem kana tangkal kai gede padahal geragan dauna. Kuriang kalah hejo jilbeuki panasaran. Ngagajeng luncat narajang hayang lewak badana si jari sakti. Sedengkeun si banteng wulung anu ngayaunan guriang kala kuning masing-masing pilih ganti silih balas narajang sakali sewang. Sapasang leungeun guriang kala kuning kukuramo leungeunna jadi paranjang. Tungtung narada ngaraluk teu beda ti cakar eulang we. Kakuatan cakaranana mampu nyasaak badan lawan. Tapi kekuatan ilmu sirawing anu nyanding dina dirina mampu ngimbangan kacepetan gerak nu jadi lawan. Samberan cakaran-cakaran kuriang kala kuning harita dibendung ku babukan ruyung gedena si banteng wulung. Nu dibarengan ku kekuatan tanaga lapisan. Satalina mah kuriang kala kuning boga anggapan babukan ruyung si banteng wulung moal karasa nyeri. Sabab kekuatan kuku ramo guriang kala kuning kuat tanding besi. Tapi waktu cakaran harita dibendung kuruyung nasi banteng hulung. Jadi kagetin guriang kala kuning. Lain bae nimulkeun sora anu ngeplentrang. Tapi kerasa nyeri ku guriang kala kuning. Wrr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 
hareungeung si Banteng Wulung. Rikat si Banteng Wulung ngakiwar kagigir bari matakeun ruyungna. Ngahantem kana kukuramo lawan anu rangwas paranjang. Hiuk tang! Giliran si Banteng Wulung anu ngacerat luncat ruyungna ngarah kana sirahna guriang kalakuning. Cerelat kacelung! Sawuk hiuk tang! Babukan ruyung dibendung kulengen kencana guriang kalakuning. Dalideg! Jarideg! Guriang kala kuning ngadalik deg jumarik jeg kadorong munur katukang. Samemeh guriang kala kuning bisa mancuh kentang tunganana. Harita si Banteng Wulung nyusut tepus ku panarajang susulan. Babukan luyungna tetap ngarah kana sirah anu jadi lawan. Sabab kitu ceuk geteran hatena. Kalemahan guriang kala kuning aya dina sirahna. Geteran hati si Banteng Wulung seperti kitu tetang tuwe henteu lepas dina pangaruh kakuatan elmu sirawing anu nyanding dina dirina si Banteng Wulung. Cerela cilung! Dina kayaan tacan mancu kentang tungan geus datang panarajang susulan taya deui pilihan keur guriang kala kuning kajabat di nyilangkeun sapasang leungeuna dina luhureun sirahna. Sawuk hiuk tang! Guriang kala kuning ngakeronahan ka nyeri bari ngabangkieung munur ka tukang. Dewi Rangkini anu ngabandungan dina jarak anu rada anggang kana lumangsungna eta tarung beuki kageteun ku kamampuan jeung kakuatan si Banteng Wulung. Dewi Rangkini ningali si Banteng Wulung geus rek nyusul tepus ku panarajang dina kayaan guriang kala kuning masih ngabangkieung. Gancang harita ngagunakeun senjata rahasia tusuk kondena ngarah kana anggota badana si Banteng Wulung. Dua tusuk koneting pelesur nyuluwuk kalebah si Banteng Wulung. Orang kaya si Banteng Wulung bangun anu nyahuen datangna senjata rahasia tusuk kone anu ting suluwuk ngablesur kalebah manehna. Harita si Banteng Wulung ngagerakeun nuyungna.
mapak dua tusuk kone senjata rahasia di wirang gini. Sawuk hiuk tring-tring. Dua tusuk kone padalah geragan kana tanah di pabuk kruyung nasi banteng wulung. Ningali kana eta kayaan di wirang gini panasaran. Hari tangga gunakan senjata rahasia tusuk kone na. Tapi nu jadi sasaran teh si jari sakti anu harita keur ngagunakeun jurus pedang tanpa wujud anu jadi sasaran panon kuriang kala hejo nu beulah katuhu. Siut presur ting suruk. Ting suruk dua tusuk kone ngarah ka si jari sakti anu badana dina kayaan keur ngalayang teu napakana lemah. Tusuk kone anu datang pangheulana bisa disingkahan ku si jari sakti. Sabab kaburu ditakis ku senjata hastarawa dina cekelan leungeun kencana. Tapi tusuk konde anu hiji deui teu bisa disingkahan sapinuhna. Nyipat ngagoreskan lebah gigireun dada anu beulah katuhu. Siut prasur gibeg. Si jari sakti ngagibegeun badana. Serak. Bagian dada beulah katuhu kagores ku tungtung senjata rahasia tusuk konde Dewi Ranggini. Haritaku si jari sakti teu dipalire. Nuruskeun panarajangna kana panon lawan beulah katuhu. Angin sameran jurus pedang tanpa wujud teu bisa disingkahan ku kuriang kalahejo anu memang teu nyangka mun anu jadi lawan bakal ngarah sasaran panarajangna kana panon katuhuna. Syur sarhus jiasiah ngulang ajar panon gula aduh kanon gula. Guriang kala hejo ngabangkieung mundur ka tukang. Sedengkeun si Banteng Wulung geus maju dina rajang, ruyung gedena dibabukeun deui kana sirah anu jadi lawan. Dina kayaan guriang kala kuning kacan bisa mancuhkeun tangtunganana. Ningali kana lumangsungna eta kajadian di wirang kayaan. Bari mawa si Jaling alias Jaka Sinangling anu rubuh dina kayaan henteu sadar. Kitu nate sabab Dewi Ranggini geus boga itungan. Guriang kala hejo jeung guriang kala kuning bakal bisa diungkulan ku si Jari Sakti jeung si Banteng Wulung. Curela curung curung. Dewi Ranggini harita ngacurela kuncat muru kelebah si Jaling. Seterusna si Jaling harita dipanggul ku Dewi Ranggini. Curela curung curung. Dewi Ranggini ngacura tinggalkeun eta patempatan bari manggul si Jaling. Sedengkeun si Banteng Wulung jeung si Jai Sakti henteu merhatikeun kayaan Dewi Ranggini da puguh waktosna seueup.